Dina saban-saban robah mangsa ganti wanci ilang bulan kurunyung taun. Sok mindeng kabandungan manusa sanajan ngalamun salaput umur kahayang patema-tema. Karep hanteu reureuh-reureuh angin kadar pangeran nu bakal karasa jeung karanapan. Tapi pangeran moarek dolim ka makhlukna. Natrat dina ayat-ayat yen ruksakna dunya lintang tiku polah-polah manusa. Cilaka jeung salametna jalma gumantung kana amal perbuatanana. Ratu tara ngahukum pamarintah tara nyiksa angin laku lampah nu bakal jadi hakimna diri melak hade buah hade melak goreng buah goreng. Setiap amal-amalan bakal aya akhir. Setiap manusia bakal mulang ke alam nirwana, alam asal poe panjang negara tunjung sampurna alam nu moal kaselang-selang, anu geulis, anu kasep ngahiang duka ka mana.